Nasib ari boga pamajikan gawe ke luar negeri. Kumaha? Ieu mah. Kira aku kidu kudu kawin deui mah dan nu bogoheun mah loba ieu teh aya 700 urang. Aing mah. Wah, ieu mah hayam ge di luar nya itu. Buat di arah sugan. Cocok lah gitu. Hah? Ah, bisa pada naik dengan Manila perok lah ya. Lumayan di luar. Oke, balik kita. Nyi, teh, nyi, tujuh. Naon nih teh? Teh, teh, nyanyi nyi kok. Ini jago tah. Sugan awewe. Naon kerah? Sugan aya Manila. Manila. Aya Manila mah. Arek gantian mah. Keur piu bareung. Rek mere komisi moal. Dibere, tenang. Aya lah. Sabaraha komisina? Hayangna sabaraha? Atuh nya sedang we 12 juta mah. Arek moal, non arek dituduhkeun. Kajeun deh. Heuh, hayu. Oh, hayu buru. Hayu. Hayu. Hayang Manila nu kumaha kara sorana? Aduh, kongkorongok nih. Tong ge kongkorongok nyanyi ge bisaeun hayu buru. Mang, Manila mah kuat ieu mah. Cong. Eh, si omoh. Ieu anak mani Manila yo. Tuh, Manila mah loba, sok milihan rek nu mana? Bang, nu itu yang sabaraha? 150 juta. Coba nempo, nempo cokot lemeninya. Sok coba, cokot lama. Etana. Ah, Manila mah wuh, ieu mah. Lepaskan saya! Lepaskan saya! Lepaskan Wah, saya! tapi naon? Ada Manila mah. Lepaskan saya! Lepaskan saya! Lepaskan saya! Eh, kamu, lepaskan saya! Sabaraha ta wani? Ke heula ngadenge heula kongkorongok teh eta mah. Masa kira teh kongkorongok. Kongkorongok teh, Cong. Emang Manila kongkorongok? Teuing. Ah, moal jadi lah. Aya eta lagi Manila ge teu kongkorongok. Emang Manila kongkorongok tadi. Eh, Mang, tadi mah. Moal teu kongkorongok. Eh, buah edan. Aduh, Mang euy, boga duit aing aing mah. Usaha kunaon atuh? Heueuh, pugu aing ge sarua, aing di imah ge can ngejo-ngejo acan. Heuh, aing kudu hanya Mang euy. Hah? Urang boga ide. Hah? Arek mah. Wah, ayo. Ayo, ah, ulah. Na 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 na. Mang. Eh, sare wae. Lain barang gawe. Tunuh. Tunuh. Hah? Atuh di imah sare mah. Aing berak dek ka mana teh deui? Berak. Heeh. Berak naon ieu teh? Berak tilu teh meuli tadi. Eta dua. Heueuh nya mana nya euy? Da bener ngitung teh. Hiji, dua, tilu ti dieu meuli teh. Aduh, eta teh bukan yang berak mahal euy. Oh, Tega ngahaja teh teh keur ngaberak eta teh. Gedang. Tapi tong ringrang tong hariwang, Mang. Kumaha tah? Urang boga ilmu. Keur malikeunna nu malingna, Yakin ke balik bisa deui balik ka dieu. deui yakin? Balik deui asal kuliahan heula atuh. Oh, sabaraha tah? Lah sabaraha we urang mah. Bogana sabaraha? Kira nahan duit nanti kada euy. Aya eueuh. 40 ribuan ah. Heeh, Tapi kajian aya balik 40 ge. deui. Heeh, sok kadikeunna duitna. 40 ribuan nya. Heeh. Alah, mending sarek. Nah, Heeh. Daguan kayak urang rek maca mantrana. Puh, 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 puh. Serepetet, serenenen, aki kadempet, nini ngahenen berkadebok, berkadebok. Goblok teh malingna nyintrek ka aing. Serepetet, serenenen aki kadempet, nini ngahenen berkedebek, berkedebek. Serenenen aki kadempet. Mang, hampura salah mangul. Ah, nya. Tadi si lain jang. Salah mangul. Keun bae, keun bae, Keun bae. nya lah heueuh. Nya kitu oh. Geuning si Amang hade geuning boga ilmu kitu. Oh, atuh saha teh nunu. Oh, bae nya. Heuh, siap, siap, Nuhun siap, ya siap. kuliahna. Ayo, ayo, ayo lah. Nuhun yeuh. Lumayan aing. Sia. Iya usaha mah. Oh. Mana bagi dua ah. Bagi dua. Heeh lah. Ya atuh. Heeh. Ya nya. Heeh. Ya, terus we. Heeh. Anjing we heula. Heeh. Aing asal lieur ieu teh. Tadi teh duit teh 40. Berarti opat lamar. Nah aing make salamar. Eh, buah edan. Naon lu banget sih panang kitu ge. Siap, bro. Posisinya standby nya di. Siap. Hiji, dua, posisinya halus di. Nah, gitu. Jalan atuh ah. Naon lu ngajedog di tengah jalan wae.